Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Sabda Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani bahwa bulan Ramadan itu juga syahrul zakirin, bulan orang-orang yang getol berzikir. Dan zikir itu memang ada beberapa tingkatan. Yang pertama adalah zikir tilawah, yaitu zikir untuk mendapat pahala bacaan. Oleh karena itu zikir tilawah harus dibaca dengan tartil, harus dibaca dengan makhraj tajwid, karena memang pahalanya dari bacaan. Subhanallah, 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 begitu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, gitu. Itu zikir tilawah. Dan itu tidak harus tabaruk, tidak harus berguru, baca aja langsung. Jadi kita jangan menyalahkan orang yang zikir begitu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tidak boleh disalahkan. Itu zikir tilawah. Memang zikir tilawah kudu benar makhrajna, kudu benar tajwidna, kudu benar panjang panokna. Yang kedua zikir tajrid. Zikir tajrid adalah zikir untuk mendidik hati untuk bersujud hati kepada Allah. Jadi hati. Zikir tajrid itu hati. Jadi bukan bacaan. Makanya orang yang sudah tabaruk itu zikir tajrid. Tidak boleh zikir kosong, zikir malaweng. Ini zikir tajrid. Zikir untuk menghadapkan hati kepada Allah. Dan itu bukan bacaan. Sehingga bacaan manakala kurang benar makhraj tajwidnya menurut Imam dalam kitab Al-Anwarul Qudsiyah itu diperbolehkan. Walaupun makhraj tajwid kurang begitu teratur. Tapi kalau kita berzikir hatinya kosong, makhraj tajwidnya tidak benar, wah itu tidak kebagian apa-apa. Tilawah juga tidak, tajwid tidak. Zikir tajrid ada beberapa tingkatan lagi. Ada zikrul lisan, zikir dengan ucapan. Dan ini disabdakan oleh Allah, wazakirinallaha katsiran wa zakirati a'adallahu lahum magfiratan wa ajron azima. Surat Al-Ahzab ayat 35. Orang laki-laki yang berzikir kepada Allah dengan banyak, nah itu katsiron, awas.
wa zakirati, dan perempuan juga yang dikir banyak. A'adallahu, maka Allah menyediakan baginya, lahum baginya, magfiratan, ampunan, wa ajron azima, dan pahala yang sangat besar. Nah ini. Yang kedua, dikir tajri itu adalah dikir hati. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Itu surat Ar-Ra'd ayat 28. Orang-orang yang beriman tenang hatinya pada saat dikir kepada Allah. Perhatikan, dengan dikir kepada Allah akan mendapat ketenangan hati. Nah ini yang harus digurukan, harus punya guru adalah dikir tajrid. Dikir lisan maupun dikir hati. Dan dikir hati itu dengan tanpa bacaan. Seperti difirmankan oleh Allah, udkurullaha. Firman Allah, udkur rabbaka fi nafsika. Wadkur rabbaka fi nafsika. Berzikirlah engkau kepada Allah, kepada Tuhanmu, fi nafsika, di dalam hati kamu. Fi, awas. Walaupun dalam Qur'annya fi nafsika, tapi orang mengartikan di dalam hati kamu. Padahal di dalam nafsu kamu. Karena nafsu ada 7. Menurut Al-Quran. Yang pertama ada nafsu lawamah. Menurut firman Allah, la uqsimu bin nafsil lawamah. Menurut para ulama itu bertempat di bawah susu kiri. Yang kedua nafsu mulhimah. Difirmankan oleh Allah, wa nafsi wa masawaha falhamaha fujuraha wa taqwaha. Di bawah susu sebelah kanan. Yang ketiga nafsu mutmainnah, ya ayatuhan nafsul mutmainnah. Wahai nafsu mutmainnah. Yang keempat nafsu mardiyah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Luhureun susu katuhu. Yang kelima nafsu amarah. Difirmankan oleh Allah, innan nafsa la ammaratum bisu. Lalu nafsu radiyah, yaitu nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Menurut Quran. Dan yang ketujuh nafsu kamilah. Sudah sempurna semua tubuh berdikir, maka dia sudah dikir dengan nafsu kamilah. Itu. Jadi Kangjeng Sultan Aulia mengatakan bahwa bulan Ramadan itu adalah bulan dikir. Dikir yang ini, dikir yang tajrid. Gitu. Karena kalau dikir yang tilawah itu kan ada waktu. Nggak bisa kita sedang di motor. Subhanallah, subhanallah. Kan tidak mungkin. Pasti kalau kita di dalam perjalanan, di dalam bis, di pasar, di mall, di sawah, ya pasti dikir tajrid. Yaitu wadkur rabbaka fi nafsika. Kita berzikir kepada Allah di dalam nafsu kita. Yang 7 tadi. Tuh. Nafsu lawama, nafsu mulhima, nafsu mutmainnah, nafsu mardiyah, nafsu lawama, nafsu radiyah, dan nafsu kamilah. Ya. Nah ini, sehingga kita pada saat berpuasa, bersaum,
Walaupun tidak ada manusia lain, kita tidak berani makan, tidak berani minum. Walaupun hanya setetes air wudu, kita tidak berani. Karena hati kita dikir tajrid kepada Allah. Bahkan menurut hikam masih ada di atas itu, yaitu dikir zauq wal wijdan. Tuh, jadi ada dikir lisan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada dikir hati, khofi, tanpa suara. Tuh. Dan ada dikir zauq wal wijdan. Nah itu tertinggi. Itu namanya muraqabah. Ya, semoga kita ya minimal bisa dikir tajrid, walaupun dengan lisan. Dan sebaiknya dengan dikir khofi. Apalagi kalau bisa sampai dzauq wijdan. Itu sudah sama dengan yang dibahas cuma kemarin. La yamliku li nafsihi dharra wala nafa wala hayata wala mauta wala nusyur. Itu sudah dzauq wijdan. Kita merasakan bahwa kita sudah tidak punya apa-apa. Sudah terasa, bukan kita yang sholat, tapi kita yang sudah sedang diberi kemampuan oleh Allah untuk sholat. Iya, karena budu kita beribadah kepada Allah, berarti ada kepunyaan kita kerja, yaitu sholat, yaitu takbitul ihram, yaitu baca Fatihah, yaitu ruku, i'tidal, sujud, itu pekerjaan kita. Iya kak nak budu, saya bekerja ini kepada Allah. Takbir ini kepada Allah. Fatihah ini kepada Allah. Ruku ini kepada Allah. I'tidal ini kepada Allah. Sujud ini kepada Allah. Tahiyat ini kepada Allah. Iya kak nak budu. Tapi dzauq wijdan, iyyaka nasta'in. Bukan kita yang sedang sholat, kita sedang dikersakan oleh Allah sedang sholat. Kita diberi kemampuan oleh Allah untuk bisa sholat. Itu dzauq wijdan. Maka orang yang sudah dzauq wijdan, sholatnya nikmat. Karena sedang diberi oleh Allah. Nah, itu. Berbeda dengan kewajiban kepada Allah, itu beban. Berat. Orang wajib ibadah ke Allah. Aduh, megana angan deh. Tapi kalau sudah dzauq wijdan, iyyaka nasta'in. Bukan kita yang sedang beribadah kepada Allah. Kita dikersakan ku Allah bisa ibadah. Jadi nikmat. Dzauq itu namanya. Terasa nikmatnya beribadah, halawah, enak ibadah itu. Kalau sudah tahu, oleh Kangjeng Sultan yang dimaksud dengan bahwa bulan Ramadan itu adalah bulan dzikir, itu adalah dzikir dzauq wijdan. Sudah terasa dengan muraqabah ahadiyah. Listrik anu di teras payun, listrik anu di tengah bumi, listrik anu di kamar, listrik anu di dapur, listrik anu di jaman, listrik anu di pipir tukang, listrik anu kana kulkas jadi tiis, listrik anu kana istrika jadi panas, listrik anu kana TV jadi gambaran, listrik anu kana radio jadi soraan. Sebetulnya saklarnya satu. Tuh, KWH-nya satu. Diceklekeun eta pareum kabeh, diceklekeun eta hurung kabeh. Yaitu dzikir dzauq wijdan. Yang sedang tertawa, yang sedang bersedih. Siapa yang punya pekerjaan? Sadu ngersakeun orang bunga. Sadu ngersakeun orang sedih.
Itu dauk wijdan. Jelema nu ka urang resepeun. Saha nu ngerasakeun ana? Aya jelema ka urang ngewaeun. Saha nu ngerasakeun ana? Lamun geus kitu mah geus teu aya masalah. Lamun jelema geus hirup kitu geus teu aya masalah. Dipuji geus moal matak kebi, dipoyok geus moal matak lekok. Itu. Sabab geus ngahiji. Nu kawan pademelan hiji itu dina ilmu aqaid disebutna wahdaniyatul af'al. Geus teu aya nu ngaweun ka urang, geus teu aya nu geugeuteun ka urang, geus teu aya. Nu aya mah kabeh ge kersaning Allah. Dan kersaning Allah itu dibarengi dengan kasih sayang Allah. Nu keur muji ka urang, kersakeun ku Allah dengan kasih sayang Allah. Bahwa itu adalah sabda Rasul ganjaran 2 kali. Karena kasayan eta jalmi. Ganjaran nu kahiji di dunia pada muji ku jelema. Ganjaran nu kadua engke di akhirat, surga. Nah, bet aya jalma nu ngerasakeun moyok ka urang, ngahina ka urang, kadeuleuh Allah keneh. Dikeresakeun ku Allah keneh. Allah yang punya perbuatan. Naon sababna? Sabab urang seueur dosa. Allah nyaheun. Bisi kaburu maut urangna. Aya Allah mah teu uningaeun moal aya kecap kaburu maut, da Allah mah uninga ieu mautna iraha. Ieu mah urang teh. Urang bisi kaburu maut. Ku Allah dibersihan. Dihina ku jelema, dinyeri ku jelema. Dipoyok ku jelema. Marah dosa orang pindah ka itu. Tadina ngadungkuk di orang, ayeuna jadi nyuhid ka itu. Matak lahu Rasul ahsin man asailai. Laun ajal man ngagogoreng ka anjeun kirim. Nuhun kitu. Hebat ajaran Islam ini. Moal aya pikasakiteun lah, moal aya stres, moal aya depresi moal. Lamun jalma geus dikir dauk wijdan, geus moal aya. Naon matak jadi stres ka urang. Cekolot oge hirup dharma wawayangan wae. Gagah sote si Gatot Kaca meureun keur digagahkeun ku dalangna. Mis dibalangkeun ku dalang kana kotakna. Bujur si cepot kana irung si Gatot Kaca geus teu bisa nanaon. Da tadi ge lain Gatot Kaca nu gagah. Nu gagahna mah dalangna. Gatot Kaca keur digagahkeun ku dalangna sehingga sakali najong itu musuhna ngajungkel, tapi musuhna ngajungkel ku dalang keneh. Lain ku Gatot Kaca. Nabi almarhum Kiai Haji Darussalam Wanaraja yang bernama Kiai Yusuf Tojiri seperti sombong. Cadumung ku karam dempak aing lamun kudu eleh ku jelema. Siga sombong, tapi memang sebenarnya begitu. Nah bisa naon jelema. Maka bisa ngalehkeun urang sagala. Da teu bisa nanaon jelema mah kabeh oge. Tuh lebih ka cadu mungku karam dempak. Padahal cadu mungku karam dempak teh parabot awewe. Nu mungkuk jeung dempak mah awewe.
Ngan pada anu nyengholan nunggu saeutik. Beda kasumpingan tamu ka Darussalam Wanaraja ka Abah seperti Abah Yusuf Tojiri ngabentuk panitia. Tuh. Keur nampi tamu. Mun aya mah cek Abah kudu kieu nempat tamu teh. Geus bisa baraba jameun di ka tamu sumping panitia laporan atuh Abah duh. Geningan nu targetkeun ku Abah teh teu tercapai biayana teu aya. Tuh. Jadi anu orang teu tiasa, teu aya hartosna. Makin tengkentena Abah itu moal izin urang gitu. Kumaha deuhanana? Mun rek eraeun ya Allah. Gitu. Nya pancen urang boga duit ti Allah, teu boga duit ti Allah. Da urang ngan sakitu dikersakeun bisa narima tamu nya eta we. Eta. Laksanakeun eta. Itu dauk wijdan. Aya dawan amanah gelama tingali tapak meri dina cai. Tingali tapak soang di awang-awang. Sami eta keneh. Sok ai meri ngojah dina cai aya tapakan teu aya. Nah? Teu aya. Soang hiber di awang-awang aya tapakan teu aya. Teu aya. Mana tapak jelema? Boga tapak kabeh oge. Majar teh cenah alus ngaputna, majarkeun teh cenah alus nyuguna. Majar teh cenah alus ngabengkelna. Saha nu alus? Kabeh ge eueuh nu boga alus. Kabeh ge ngaku didamel ku Allah. Cek Quran Allah khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nu ngadamel aranjeun jeung Allah nu ngadamel padamelan aranjeun. Ngan dauk wijdan ieu teu tiasa disaurkeun ku lamei ngan ukur bagian manah jeung rasa. Da dauk ngaranna oge. Pan dauk mah karasa. Dauk teh karasa. Wijdan kapanggih gitu. Teu kenging enak. Keng saya nyugu di saya kieu keng Allah teu meunang. Keng saya kursi mun di saya kieu keng Allah. Nya bener. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Gitu. Allah nu ngadamel maraneh jeung Allah nu ngadamel padamelan maraneh. Tapi teu meunang da mungkin kitu mah. Ta awewe keureuneuh ku Gusti Allah teu meunang. Sanajannya saja namanya. Dan ngewe lama minang tapi lah anakan 2 tahun sekali. Kunaon? Padahal anger ungkel dan jerot deui. Tong seusiran santri sada teu ngarti sia mah. Sok nyahoanan wae, seker kolot ieu mah sia. Tapi teu meunang sebutkeun eta awewe keureuneuh ku Allah. Lalawara teuy. Aya dina YouTube nahan cenah babi teh damahan Allah gitu. Tapi bet diharamkeun. Nya diharamkeun lagi ku Allah deui belegug. Dasar beon. Nya babi teh didamelna ku Allah. Gitu. Diharamkeun ku Allah deui. Lain ku urang diharamkan. Nah, diharamkan ku urang segala. Yaitu tauhid dauk wijdan, dikir dauk wijdan. Atawa anu memperjuangkan harus dihilangkan hukuman mati. Gitu. Alasanana anu pamuan hak ngabunuh mah ngamaotkeun mangan Allah unggul. Ku kituna teu aboga hak manusia keur
ngajatuhkeun vonis mati. Belegu. Tuh. Sok ayeuna Haji Anwar boga kebon. Dina kebon aya buah, buahna leubeut. Menang nu sajen ngalah buah tanpa izin Haji Anwar. Teu bisa. Haji Anwar anu punya otoritas keur ngalah eta buah. Tapi kumaha mencek Haji Anwar bisa hayang buah sok ngalah, menang teu? Nya meunang. Jelema anu ngabunuh kudu dibunuh deui ceuk saha? Ceuk Allah. Belegug. Jadi hukuman mati itu karena sudah diizinkan oleh Allah, diharuskan bahkan oleh Allah. Lain ieu macan urang teu boga hak keur ngabunuh jelema, Allah anu ngapunya. Nya eta ge hak Allah. Itu. Atawa penghinaan Yahudi ka umat Islam menuju aya jumeneng Kangjeng Rasul. Itu. Kaget cenah sia mah ari binatang anu dibunuh ku Allah cenah ku sia mah diharamkeun nya teh bangke teh. Jadi aya domba paeh pan ku Allah meureun di ieu teh. Nah, dibunuhna teh. Itu sapi meuleunan paeh, weureu paeh. Meureun ku Allah pan paehna teh eta si sapi teh. Itu nah cenah ku sia diharamkeun. Ari anu dibunuh ku sia cenah nyata dipencit. Lah jadi halal. Nya da belegug teh teh nyaho tauhid dauk bisa. Anu paeh ku weureu ku Allah, anu paeh dipencit ku Allah dasar belegug. Ku Allah keneh. Kabeh oge kul kullu min indillah. Saurkeun ku anjeun Rasul, kullu min indillah sadaya datang ti Allah. Ieu zikir saur Kanjeng Sultan Ramadan syahrul dzakirin teh zikir nu ieu sanyana mah. Da aya zikir tilawah mah atuh da urang teh aya waktos namanya. Di pacilingan la ilaha illallah kan enggak boleh. Gitu. Kenumpakan pemajikan la ilaha illallah enggak boleh. Cametem. Tuh. Tapi dauk wijan berjalan terus. Keur di zaman, keur meresihan selokan, keur ngomehan budak, keur nyumpal tai hayam. Dikir dauk wijan mah terus bahwa ini semua adalah perbuatan Allah. Mata ceuk hikam mah teu gableg ka era. Itu batur nu boga pagawean maneh nu menta upah ceuk hikam mah. Cok aya saha ieu tukang nu aya di dieu nu aya ngaos, kan? Ius, enak Ius kerja pasang keramik. Tuh. Enak ajengan gian milu pasang keramik ente. Ente menang ayeuna ajengan gian minta upah tina pasang keramik Ius. Cik anu ngeresakeun orang salat saha? Takbir ku saha? Fatihah ku saha? Ruku ku saha, itidal ku saha, sujud ku saha, tahiyat ku saha, salam ku saha. Nah make peta buru belegug. Tegapleg ka era. Tegapleg jeung meta buru sagala, maka hayang diganyar ku surga naon. Ngeunteung atuh. Teu ka pagawean teh naon meta liburuan. Ayeuna nu datang ke bari teurik abdi da tahajud osok gitu. Duha osok. Maca Quran tos mayeng tapi naca teu usaha teh teu maju wae. Teu gawe ka era. Ya kumaha Allah.
Urang dikeresakeun tahajud ku Allah, dikeresakeun bisa duha ku Allah, dikeresakeun bisa maca Quran ku Allah. Nyangke buahna kumaha Allah wae nu kagungan pada melan. Abet ngatur ka Allah teu gableg ka eta. Nu may urang sok loba kasusah teh margi ngatur Allah. Ya belegu. Kena urang enak keur getol ibadah kuduna teh urang teu loba duit. Naon bet ngatur ka Allah ya kumaha Allah wae. Boga kaera. Nah itu dawuh Kang Susono ya, sasi Ramadan syahruz zakirin. Jelas, ini sanes dikir tilawah. Lain dikir tilawah unggul maka hamai unggul, dia urang dikir tilawah ge kedah da. Pan sok tadarus maca Quran. Tadarus baca Quran, orang kan asok dalikir nyeuran, hirjun. Tapi sanyana mah lain eta wungkul. Coba geura tingkatkeun kana dikir dauk we cedan. Ari saur Sulam Topek mah minhu lahu pihi ilaihi. Sulam Topek mah minhu ti Allah ku kituna lahu ka Allah, ikhlas ka Allah, sumujud ka Allah, pihi karena cinta ka Allah, ilahi mulih deui ka Allah, ti Allah ka Allah. Diringkes ku amanegala mah kutika ku Allah, ti Allah ka Allah. Urang pi urang salat ti Allah. Urang dikeresakeun bisa salat ku Allah. Nyemah saha ka Allah. Itu. Ti Allah ka Allah ku Allah. Almarhum pakarsa dengan Kiai Mabrur Aid sarjana hukum mati kira kuda diperpanjang ketika dimargi. Karena Allah, ti Allah, ka Allah, di Allah, margi Allah. Kertika dimargi amanegala mah ringkes kutika ku Allah ti Allah ka Allah. Kiai Mabrur Arid panjang karena Allah urang teh ibadah teh karena Allah karena dipiwarang ku Allah. Ti saha piwarangana ti Allah. Kasaha salatna ka Allah. Dina mahabbah lain Allah dina awak urang kade. Tapi urang dina genggeman Allah. Di Allah, lain Allah di urang di Allah. Urang nu digenggem ku Allah. Nu diusik malikeun ku Allah, nu diutik-utik ku Allah, ditangtungkeun ku Allah, didiukeun ku Allah. Itu di Allah. Da bahasa tauhid disebutna qabdah. Genggeman Allah. Margi Allah. Insya Allah poe urang geus dikir kitu mah geus mulai beban moral. Geus mulai kasakit stres moal. Stres teh hiji urang ngaku jelema aya, jelema pinter, jelema jago, jelema luhur, dihina batur, lihat nyeri. Sok enak ius pasang keramik. Anu moyok. Ih kurang patut ieu pasang keramik. Masuk eta teh moyok keramik, moyok nu ngadamel. Lah? Ngadamel. Nu dipoyokna teh ius. Matak lamun urang moyok ka dadamelan Allah. Lalawara teuy. Jadi gawe si ka gablek. Si ka becus ka batur teh. Si goreng patut sia teh.
si Demes sia teh, si Nongnong sia teh, si Dekok, si Nyuhid, si Uriwi, si Ngohngor, si Jontor. Lalawara teuing. Da lain moyok jelema eta. Saha nu hayangeun irungna eraan. Utek-utekan segede kutil. Anggur huntu geura nu bangir teh. Ngohngor ka hareup jeung tarang. Ai irung ngelok ka jero eraan. Ai tarang wanter. Pan eta teh tarang wanter teh ceuk basa Sunda mah jam 2 disebut teh nong jam teh disada. Jam baheula pan disadana nong. Matak lamun jam 2 teh nong. Ayeuna disebut teh offset teh tarang teh. Lalawara teh. Aya istri ngadeuheus ka Kanjeng Rasul. Ai tos mulih saur Siti Aisyah teh geulis jeung hanyakal. Dete penek. Hus. Ngumpat eta. Nah, lagu sida leres. Nya mun nyaritakeun leres itu ngumpat karana. Amun nyaritakeun nu teu leres ngaranna buhtan. Fitnah. Justru ngumpat teh nyaritakeun nu nya. Ieu mah make di jampean, kuring mah lain ngumpat ieu bada nya ngumpat teh nya. Da ari ngomongkeun nu teu mah puguh jalmi geulis disebut goreng patut, jalmi kasep disebutkeun goreng sopak, eta mah buhtan ngaranna lain ngumpat. Ngumpat mah nyaritakeun nu nya. Ayeuna paingan dawan sapanang ulama adzikru mansyurul wilayah. Paman hufi qali dzikri faqad utiyal mansyur. Wa man salaba dzikra faqad uzila. Aduh berat ieu mah. Jalmi anu dikir itu parantos calik dina amparan para aulia. Lain jadi wali, amparan. Tuh. Jadi wali ngamparkeun amparan. Tuh. Nyata barokah. Tuh. Paman wufiqo li dzikri tuh istilahna ge wufiqo. Sajaman pesan kemampuan ku Allah tiasa dikir, jadi lain manehanna bisa dikir. Anjeunna dipesan kemampuan ku Allah tiasa dikir. Faqad utiyal mansyura maka manehna geus dipaparin cenah calik di amparan aulia. Buka pintu. Wa man suriba dzikru faqad uzila. Dia mana teu bisa dikir maka diusir tina amparan para aulia. Bujang-bujang jadi wali lah, calik di amparan lagi geus teu bisa. Mata 3 Jumaah 4 Jumaah nu kalangkung ku sim kuring geus dibahas nuju bulan Rewah keneh. Yen dina ajaran Islam aya disebutkeun kitu. Aqobatul mahjub. Ayah siksa ti Allah, ukubatul mahjub. Ataupun ukubatul khirman. Ayah siksa ti Allah nyata dihalangan ku Allah teu bisa ibadah. Kudu sedih teu bisa ibadah. Berarti ibadah itu Allah muka pintu. Yap ka dieu. Tiasa ibadah urang.
tiasa ka masjid, tiasa hotaman, tiasa dikir, tiasa tarawih itu teh urang dibuka pintu ku Allah dihiapkeun. Nah, hiji waktu mabet aya pamengan, urang teh teu bisa tarawih. Biasanya orang dikir sok 300, 400, maduh 135 ge seuseut. Itu ukubatul hirman. Pintu ditutup ku Allah. Tong asup sia. Gitu. Jadi kudu sedih. Lamun orang teu bisa ibadah kudu sedih. Berarti orang ditutup pintu ku Allah. Teu dipaparin ku Allah. Teu dihiapkeun ku Allah. Awas ye. Malam Jumatna tinggi ya pengajian awas ya ulah salah dangu ya bahaya ya. Tinggi ya, tingkat tinggi ya, tauhidna teh tauhid luhur ya. Dina dikir geus bab muraqabah ya awas. Geus muraqabah hadiat. Ulah saliwang awas bahaya. Margi nemer, lamun kalepasan teuing kitu, engkena justru momal ibadah. Akeun da urang mah teu dikersakeun ku Allah. Justru kudu sedih, lamun teu bisa ibadah kudu sedih. Nah, urang teu dikersakeun, batur kuat teu. Urang teu bisa. Urang mukan tun aya sajumaah deui nya jumaah payun muga sing panjang usaha. Aya acara naon jumaah payun? Buka bersama urang muga sing panjang usaha sing tiasa tepang. Yarah ka sepuhnya. Dan moga-moga sing